digoreng sekarang. Acara poe ieu ngaliwet jeung baru spinang tak ieu jempling tak ieu sarua jempling tak jempling tak marurag tak ieu artis kami ieu keur ngeureutan naon geud baru spinang jang di naon di iya di lantarana sakan lada eta lah sakan lada ye atok ye keur mau langsung mata. Ye cok. Tah persiapan eta. Ye ngaranna hau. Hauna dua kembar. Ye cai jang ngagodog inangna. Ye biasna geus meunang ngumbah. Insyaallah harus bersih, terbebas dari corona. Eh, so gede bae. Wih. Woi. Agus ngalah kunir. Iya si Agus, ya geus ngalah kunir. Nyana Agus dicebol jeung tangkal-tangkalna. Abeakeun. Jadi kudu dibersihan tong aya virusan. Iya gitu, iya corona eta. Mun kumpul lagi. Gimana dia? Hah? Cara makannya begini. Ye calon artis gegayem bae doang kebo. Lapar. Jadi bere emam meureun kumaha kolotna. Persiapan kayu. Jadi engke ye barusna ye digabruskeun ka dieu ye tah digodog jadi kita. Oke mah. Jeung baskom-baskom lah. Jeung baskom. Gabruskeun jeung baskom lah. Bisa bae ye kasugeun mah. Subuh. Tuh artis nuka dua tuh tas di mana meureun tuh si hayang adeuleun nu ngamerana ieu tah ngoyo utang aya meureun di ditu alhamdulillah seuneu nangis hurung tah ngegubrah ieu daun walang iya bumbuna. Terus lah ya. Iya kalau kekerik. Iya kenceng. Tak iya bahan-bahan rempah-rempah. Nah iya artis kedua ya. Siap. Tu si saya itu marahnya. Nung. Si kunung yang jaya kunungan. Hari ini Google kunan buntungnya. Jalan-jalan lihat-lihat. Jam. Ah. Dia naon iwung kok? Tuh di. Sorangan matanya heun iwung. Padakan tak mabuk sorangan mah. Tak sanggeusna panas ieu cai dikadieukeun tadi gua. Mandung barus cing. Godog jadi. Coba hayang. Barusna digodog. Gabrus. Bejebur. Baru cerita ho. Inang, mau eta. Nu gagawe bae aya, nu gagayam bae aya, leuge eta. Ada leukeun aya. Nu numpokeun bae aya. Anu video aya. Panas bagian seuneu mah. Centong.
Jodong bae. Sat. Cek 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 cek. Ajuh, ajuh datang, ajuh. Tewarni keur ngepel. Nurul nunutur bae. Sambeleuna kuari digoreng. Tara, kekencengna imut. Imut doang parawan. Bang Suged. Bang Suged dah. Minyaknya wow. Semua aja. Tadi ada daun walang nak. Set. Set. Gitu. Iya, nak dicakrumkeun. Dicakrumkeun bahasa Sunda nama. Alah. Ayo cakrubkeun. Ayo urang cakrubkeun lah. Saeutik we. Awas, awas. Panci tuget kulit. Panas. Awas panci. Tabur ke. Eta mah. Ieu keur ngagoreng. Cek sakru manggang. Lucunya. Alah, yang sedih. Gubrah-gubrah sih ini mah. Diasurkeun supaya matang. Cenana. Ruhai. Supaya ruhai. Ece keur naon, Ce? Keur masak. Masak. Naon? Baju dijahit. Pak. Hoi, awas ya. Diangkat sambeleuna geus asak. Diangkat di guel. Guelna bari goyang setik. Pangradang ngeunah. Bisa henteu jeung euy. Kayak tenang slow bae slow. Selamat. Diuyahan. Micina mana? Iya, mamayah keur nyambel. Ih, keur mecel. Kusus. Oh. Cokot ih. Masukkeun ih. Hayu kumaha nih? Geus kayaknya keun lah. Acak rok. Can. Sakapar di mah ka imah heula ke asak digerokeun. Ya ke Pardi terus balik ngaluku meureun capek. Ya iung gitu. Kemarin dulu. Awas ulah. Ieu si ketombean. Ayam. Dek. Lancar ieu. Ya gitu, Dek. Ini ada yang ngagerung-gerung, Nak. Ya gitu, Dek. Tanya jauh gudai-gudai acan nih. Gampang mah. Gede-gedean. Ya.
biasa ya kermerean ieu ya. Jempling. Ih, sinar eueuh deui. Poek disorot. Ah. Poek nara CS kerek datang. Yo. Ieu nu kieu ngaranna cabe beureum. Lain lah. Naon ieu ya? Cacing. Cacingnya. Muncang. Jadi sanggeusna ngagodog di piceun cina diganti. Up. Jadi pang ulah. Ulah naon ya? Ulah weureu. Minyak nara CS kena gual. Sakebel nungguan liwat asak, iya cerita heula cenah kita budak. Oh, aing kuari mah nyaho tok. Kunaon sih sangkut? Aduh. Make samping bae kunaon eta? Kunaon teh kunaon? Bangun celana nu bolong. Yo. Coba buka pintu. Yo aing kuari mah. Mun dikis kada leuwih. Aing mah. Gunung nyengkut dia mah. Woi. Anu sobek ka segitiga teh. Anu keur poe kene kade. Ayo, woi, tukang es krim tuh jajan nih coba. Tek jajan hadar ya mah. Lembur awet lok jajan. Oh, jing. Sarusa amat. Hei. Anjing. Rome. Sanggeus nangga godoprok-godoprok bumbu diasupkeun. Nah, dipulah-pulah ku si sugen. Kun. Pak RT lewat. Ya. Iya ngeunah nama di dieu ya. Gugurihna. Meki cakrubkeun ya. Cakrubkeun lah. Cakrubkeun deui bae. Licin nan eta. Ada om bejen da kalian cenah ge. Ya sanggeusna teu kira-kira leutik jasa deuleu. Tawarin nu mere. Atuh eta ngomong ka wadahan ya ulah. Geus eta bae sih. Geus hadi bawa aya. Kalian nangkokna ya. Hiji. Asak. Di lokat. Senar gari kenyakun. Tak. Waktunya babadog.